Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Para hadirin rawuh kandidat rahimakumullah. Dina dinten ieu Senin hiji Syawal 1443 anu maprok sareng tanggal 2 Mei 2022. Sadayana kaum muslimin tantosna dina dinten ieu nuju ngarandapan kagembiraan. Tapi lain gembira pedah pakaian anu anyar seueurna tuangan atawa bisa silih anjangan, tapi bunga urang lantaran rengse ngalaksanakeun ibadah saum dituturkeun ku ibadah tarawih, bahkan dipungkas ku ngaran zakat fitrah. Anu tangtosna hal anu samodel eta cantang tu urang ngalaman tahun anu bakal datang. Sababaraha jelema anu tangtos teu ngalaman siga tahun ayeuna. Anu tahun kamari kumpul sadayana, tapi tahun ayeuna sababaraha jelema anu tos meulaan urang. Nu tangtosna dina tahun bakal datang teu mustahil. Di antara nukum urang hari ayeuna oge aya pengalaman tahun anu bakal datang. Para hadirin rahimat rahimakumullah. Tujuan tina ibadah saum tangtosna teu aya sanes pikeun ngabentuk pribadi-pribadi anu takwa. Jalaran kitu dina Al-Qur'an sababaraha ayat Allah Subhanahu wa taala ngagero ka sakum jalma mukmin supaya ningkat hirup jadi jalma takwa. Di antara ayat Allah anu ngajak ka jalma-jalma mukmin supaya takwa tangtosna aya dina surat Al-Hasr ayat 18. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ya jalma-jalma nu ariman tarakwa aranjeun ka Allah, perhatikeun ku diri-diri aranjeun naon kira-kira anu geus dipilampah pikeun engke poe akhirat. Sing takwa ka Allah saestuna Allah mah ningali kana amal-amal aranjeun. Para hadirin rahimakumullah, dua kata tina eta ayat, nu kahiji ittaqullah, nu kadua wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Nah pangna eta nuku Allah diajak ka sakum jalma mukmin takwa teu enteng pikeun hirup jadi jalma takwa. Upami urang ninggal kana salah sahiji definisi yen takwa teh hifdzun nafsi amma yakhim, ngajaga diri tina perkara anu matak nimbulkeun dosa. Nu jelas-jelas geus jelas dosa mah teu perlu nyieun alasan, wajib ditinggalkeun. Palawargi paham lamun teh mah geus tepi kana ungkapan riba rek naon ngaranna rek bang emok atawa
rentenir atau naon wae pingaranana lamun geus tepi kana haram teu perlu nyieun alasan, wajib ditinggalkeun, wajib dijauhan. Itu kerja mukmin. Tapi jalma takwa leuwih ti eta ieu teh perkara teh teu naon-naon, tapi lamun dipigawe bisa jadi naon-naon, ieu pagawean jalma-jalma takwa. Hiji hadis anu diuningakeun ku sahabat Atiyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uningakeun, la yablughul abdu minal muttaqin hatta yada'a ma la bihi ba'sun hadaran lima ba'sun bih. Sa Rasulullah moal tepi jalma-jalma kana derajat takwa sehingga manehna bisa ninggalkeun anu teu nanaon bisi jadi nanaon, ieu panahesena jadi jalma takwa. Sedengkeun namun urang ditinggal ternyata teu aya surga iwati pikeun jalma-jalma nu takwa. Dina surat Ali Imran diuningakeun ku kalimat wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Tuh surga anu leuwih lega tibatan langit jeung bumi kalawan Allah nyayogikeun pikeun jalma-jalma nu takwa. Bahkan dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meningatkeun nalika khutbah wadah saur anjeunna, ittaqullah wa sallu khamsakum wa sumu sahrakum wa addu zakata amwalikum wa adimu umara'akum tadkhulunal jannata rabbakum. Rasulullah dina waktos haji wada anjeunna meningatkeun tarakwa aranjeun ka Allah, salat anu 5 waktu, saum sabulan dina Ramadan, kaluarkeun zakat harta aranjeun, taat kana jadi pamimpin, tadkhulunal jannata rabbakum, aranjeun bakal asup ka sawarga. Artina ieu dijadikeun hiji dalalah yang kunci asupna ka surga teu ngan ala kadar satu faktor, tapi kahiji sing takwa ka Allah, nu kadua salat anu 5 waktu kalawan sing bener, saum sabulan dina Ramadan kalawan kaluarkeun zakat harta-harta aranjeun, taat kanu jadi pamimpin kakara aranjeun, tadkhulunal jannata rabbakum, aranjeun bisa asup ka sawarga. Para hadirin rawaidan rahimakumullah, upami urang dilenyepan ternyata jalma takwa teh pangheulana ku Allah diterangkeun dina surat Al-Baqarah. Nalika Allah mengungkapkeun ku kalimat hudan lil muttaqin, haditsuna yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Naon yu'minuna bil ghaib? Artinya yu'minuna bil ghaibi tina sajumlah mufassir meningatkeun nyaeta ma ghaba minal ibad min amrinna wal jannah. Nu disebut gaib dina eta ayat yakin percaya karena urusan ayana surga jeung neraka. Sehingga nalika yu'minuna bil ghaib bakal wujud diri imtisalu ma amarallah wajtinabu ma nahallah, bakal sanggup pikeun ngalaksanakeun parentah-parentah Allah jeung ngajauhan sajumlah nu dicare ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu dina hati bukti tina yu'minuna bil ghaib. Mata kadituna ku Allah secara bukti tina yu'minuna bil ghaibi yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Pokok dasar pembuktian tina yu'minuna bil ghaib yuqimunas shalah, ngadegeun shalah, wa yu'tunaz zakat atawa wa mimma razaqnahum yunfikun, ngaluarkeun zakat. Para hadirin rawaidan rahimakumullah, seorang sahabat Amir bin Abdullah nalika anjeunna dikontrol
ku kulawargana anjeunna nuju nangis nalika ditaroskeun mayukika naon anu jadi anjeun cerik dina usum kieu ternyata anjeunna ngawaler aya-aya dina Al-Qur'an ditaroskeun ayatu ayatin ayat anu mana anjeun tepika cerik siga kitu jawabna aya-aya kecapna innama yataqabbalullahu minal muttaqin tayalian anu ditarima ibadah ku Allah Subhanahu wa taala ti jalma-jalma anu takwa ngarampak kana diri Amir bin Abdullah ari kuring tepih teu kana jalma takwa sedangkan lamun teu nepi kana katakwaan rek diterima moal sajumlah amal anu dilakukeun ieu anu jadi beratna anjeunna ngaos ayat innama yataqabbalullahu minal muttaqin saestuna amal nu baris ditarima ku Allah Subhanahu wa taala amalnya jalma-jalma anu takwa. Para aidin rahaidan rahimakumullah jalaran kitu ieu panna Allah salilana ngungkapkeun sabada amalan anu sholih ditungtungan ku kalimat la'allakum tattaqun. Para aidin rahaidan rahimakumullah nu kadua Allah sabada ngageurok ka jalma mukmin pikeun takwa nu kadua ngageurok ku kalimat wal tanzur nafsum ma qaddamat ligat perhatikeun ku aranjeun naon geus digawe ku aranjeun salah sawios hadis anu dikutip ku para ahli tafsir di antaranya hadis anu ti Abi Hurairah sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza matal mayyit qala al malaikatu ma qaddama wa qala banu adam ma akhar. Sa Rasulullah nalika saurang jalma maut para malaikat kabeh ngararobrol di luhur langit ma qaddama naon geus dilakukeun ku eta jalma mana wae amal anu goreng patutna mana wae amal anu hadena para malaikat ngarobrol anu samodel kitu. Waqala banu Adam tapi banu Adam manusia di mana ayat maut ma akhara naon anu ditinggalkeun nalika saurang jalma maut ninggalkeun sawah sabaraha hektar ninggalkeun pabrik sabaraha hiji ninggalkeun perhiasan sakumaha ninggalkeun emas ninggalkeun kendaraan sakumaha maneh meunang sabaraha maneh meunang sabaraha maneh meunang sabaraha kitu lamun teh mah Bani Adam nalika maut para malaikat lamun aya jalma nu maut kira-kira ieu jalma naon geus dilakukeun sakumaha kahadian-kahadianna tapi justru manusia nalika ditinggalkeun sabaraha ditinggalna sabaraha tirkahna kitu bedana obrolan para malaikat jeung obrolan anak inju anu ditinggalkeun ku maut. Para hadirin rahaidan rahimakumullah. Padahal jelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan yen pantes dina hiji riwayat diungkapkeun anu hadisna ti Adi bin Abi Hatim sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhullah laisa bainahu wa bainahu turjuman fala yara ila aymana illa ma qaddama wa yanzuru ila asama fala yara illa ma qaddama ittaqun nar walau bisikit tamrah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu aya saurang jalma anu ninggalkeun kajaba ku Allah bakal diajak cumarita ku Allah bakal ditanya kalawan antara manehna jeung Allah Subhanahu wa taala teu aya penterjemah teu aya gahed teu aya pelantara langsung Allah bakal nanya eta jalma payang duru ila aymana nempok kabelah katuhu pala yaro teu nempok naonan illa maqaddama kajaba nu katempo kahadian-kahadian anu kumanehna geus dilakukeun wa yang duru ila asama tuluy nempok kabelah kenca
Pala yaro mangka manehna teu nempo illa maqaddama iwadi kagoreng patutan anu geus dilakukeun. Artina pala wargi yen tinggi dewasa tapi kamot katempo usorangan geuningan sakitu kahadean teh geuningan eta kagoreng patutan nemrah nyata katinggal payang guru baina yadai mangka nempo kahareun naon tah fala yaro illan nar tilqa awajhi maka pas nempo kahareun teh aya nu katempo iwalti seuneu neraka dihareupeun panempona mangka nabi waktu harita pattakun nar walau bisikit tamroh cing jaga siksa neraka teh sanajan anjeun ngan bisa impak ku sasiti hormat jelas yen para malaikat lamun jalma maut bakal nu ditempo teh naon ye nu dilakukeun jalma ke dipayeunan Allah teh aya nu katempo sugan nempo kakayaan nempo jabatan nempo kulawarga teu aya nu katempo iwalti amalna masing-masing. Jalaran itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hadis anu ti Abdullah bin Mas'ud saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin ahabbu malu warisihi min malihi ya manusia teu aya hiji oge jalma iwati harta waris keuneun leuwih nepi ka cinta tibatan harta maksorana. Olah para sahabat nyarios saur eta sahabat teu aya Rasulullah iwati harta abdi leuwih nepi ka cinta tibatan harta waris keuneun cek nabi teu aya kabeh oge manusia mah mika cinta kana waris keuneun tibatan anu manehna muncul patarosan naon atuh ari harta abdi jeung naon atuh dimaksud harta waris keuneun maka Rasulullah ngajawab maluhu harta maneh mah ma qaddama nu geus dikaluarkeun dina jalan Allah wa malu warisihi anapun harta waris keuneun mah ma akhar anu ku anjeun ditunda-tunda nu ku anjeun diitung-atung nu ku anjeun disimpan-simpen eta hartina harta waris keuneun mata layan lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengungkapkeun dina riwayat Muslim yen harta teh nyaeta sabenerna tah nu ku anjeun kadahar nu ku anjeun kapake nu ku anjeun disodakohkeun bahkan nu kapake mah semet dunja nu kadahar semet dunja teuh anu disodakohkeun eta amdoita anu jadi tuluy nuturkeun anjeun. Jalaran itu pantes ungkapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta idza matal mayyit di mana saudara jalma maut mangka nu dituturkeun anu nuturkeun ka eta jalma teh tilu naon anu nuturkeun teh ahluhu kulawargana wa maluhu hartana wa amaluhu jeung amalna tapi nalika tepi kanu ngaran kuburan mangka ngaran kulawarga jeung harta mah baralik deui wayaqqa wahidun maka hiji anu nuturkeun ka eta jalma nyaeta amaluhu amalna kumaha kitu tangtosna di dieu Rasulullah mengungkapkeun yen jalma cerdas teh lain dina hartos anu IPK-na hameur lain dina hati jenjang pendidikan sampai strata 3 lain dina hati istilahna sampai tingkat profesor tapi Nabi mengingatkan jalma cerdas mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut jalma-jalma anu cerdas mah anu bisa ngajaga dirina jeung jalma-jalma nu tuluy-tuluyan manehna ngumpulkeun bekal pikeun hirup sabada maut itu jalma cerdas. Wal ajiz jalma anu bodoh jalma anu lemah lain anu teu sakola lain jalma anu teu berpendidikan tapi jalma anu bodoh
nurutkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manittaba'a hawa jalma-jalma nu hirup di alam dunyana nuturkeun kahayang nafsu wa tamanni 'alallahil amani jeung manehna angan-angan ka Allah Subhanahu wa taala kana kahadian ngan cukup entar dan nanti ke heula itu jalma al-ajiz jalma al-lemah loba buktina jalma ngan sekedar berangan-angan bercita-cita kek geus nyalse urang bakal aktif buktina teu kek geus pensiun urang bakal aktif buktina teu naon sababna lantaran tipe jalma-jalma anu tamanni ka Allah Subhanahu wa taala itu disebut jalma al-ajiz. Jadi mencerdas jalma iraha wae ku Allah dicandah di mana wae ku Allah dicandah ternyata geus loba bekal itu cerdas jalma lemah ngan alam kadar jalma-jalma hayo mudah-mudah karir dunia sementara urusan-urusan ukhrawi itu diabaikan. Para hadirin rahaidat rahimakumullah, hebatna dina eta ayat sabada Allah ngagerok ka jalma-jalma mukmin ku kalimat ittaqullah jeung wal tanzur nafsu ma qaddamat liqad nutupan ungkapan ku kalimat innallaha khabirum bima ta'malun. Urang tangtosna sebagai pelaku dina hirup di alam dunia geus poho naon kira-kira nu dilakukeun urang boh alus boh nu goreng tapi pandangan Allah Subhanahu wa taala teu aya detik anu kalibat teu aya menit anu kaconcay teu aya poin anu kaabekeun kabeh ku Allah teh khabir sehingga wajar lamun dina Al-Qur'an diningakeun yen sajumlah amal manusia dikumpulkan diakumulatifkan ku Allah Subhanahu wa taala sehingga engke bakal aya anu sakulat jeung aya anu khobat. Dina surat Al-A'raf ayat 8 kali ayat 8 Allah Subhanahu wa taala meningatkeun faman sakulat mawazinuhu faulaikal ladina atau humul muflihun wa amma man saqulat mawazinuhu sahajalma anu berat timbangan amalna jalma-jalma eta ulaika humul muflihun maranehna jalma-jalma wajah wa man khaffat mawazinuhu sanu hampang timbangan amalna faulaika alladziina khasiru anfusahum maranehna jalma-jalma anu rugi. Jadi untung jeung rugi engke di payeunan Allah naha sakulat naha khobat. Dina riwayat At-Tirmidzi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerangkeun kana eta ayat faman rajahat hasanatuhu an sayyiatihi sahajalma leuwih dominan leuwih kuat leuwih loba kahadean-kahadeanna tibatan kagoreng patutan-patutanna mithqala habbah sanajan sagede siki dakhalal jannah pasti asup ka surga. Wa man khaffat mawazinu saha anu hampang maksudna paman rojahat sayyi'atuhu an hasanatihi saja menulis kuat goreng patutna loba goreng patutna tibatan kahadeanana mithqala habbah sanajan sagede siki dakhalan nar pasti asup kana neraka. Nalika di yaumul mizan ditimbang ternyata ngagiclok sakedi kahadean leuwih berat sanajan sagede siki dakhalal jannah. Nalika ditimbang ngagiclok goreng patut leuwih berat sanajan sagede siki maka dakhalan nar pasti asup kana neraka. Waqila ditaroskeun ya Rasulullah wa mastawat hasanatu an sayati ya Rasulullah kumaha sami antara awon jeung saena nalika di yaumul mizan maka Nabi ngawalan ulaika ashabul a'raf maranehna kaasup ashabul a'raf. Kumaha ashabul a'raf? Ashabul a'raf pas nempok kana neraka ngajrit lantaran sieun asup nempok ka surga hayang ngajeng tapi teu bisa maka lumpatan eta jalma minta tulung ka Adam nolak minta tulung ka Nuh nolak minta tulung ka Musa nolak
minta tulung ka Isa nolak. Maka terakhir manehna minta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ngadua ka Allah lantaran Allah janji rek mere syafaat, maka Allah ngabulkeun kana paminta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah mere syafaat kata hamba ku cara naon, maka diasupkeun kana nahrul hayat, asupkeun kana sungai kehidupan didinya digodog kalawan tergantung andal jeung ipisna kakurangan digodog geus bersih geus katempo bener-bener surga akar ku Allah dijahit maka asuplah ka surga. Kitu nasib negara ashabul aqrab. Para hadirin rafaidah rahimakumullah, ngalangkungan surat Al-Hasr ayat 18 tiasa kurang dicanda kesimpulan diambil resume tina eta ayat naon diantarosna kahiji ku ayat anu eta tong ngarasa geus loba geus puas urang ngalakukeun kahadian ulah boga rasa urang geus aya geus loba geus puas dina ngalaksanakeun kahadian. Justru kudu sabalikna kana kahadian asa encan asa kurang, bahkan istilahna encan kurang kana derajat jalma-jalma anu takwa. Nu kadua nyaeta kana goreng patut kudu geus ngarasa loba geus pinuh sehingga hirup bakal salilana istighfar ka Allah Subhanahu wa taala, hirup bakal salilana taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Tuh Adam alaihissalam sekali melakukan kesalahan taubatna saumur hidup. Jalan itu urang sebagai umat Rasulullah hiji tong ngarasa puas, tong ngarasa geus loba, bahkan kudu ngarasa kurang jeung encan urang ngawujudkeun bekal ke yaumul akhir. Justru urang kudu geus loba dosa, geus kandel, geus loba kesalahan jeung kekurangan sehingga muncul bakal daekna istighfar jeung tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Dina Al-Qur'an diungkapkeun amma man aqta sahaja ma anu berehan wattaqa sahaja man taqwa wa saddaqa bil husna jeung ngabenerkeun ayana surga. Syukuri ngahartikeun al husna surga lantaran dialogna Ubay bin Ka'ab ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saubah sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syukuri ngaraskeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nah Rasulullah anu dimaksud al husna, maka Rasul ngawalkeun al husna ay al jannah, yen al husna teh surga. Mata sahaja anu bebehan, sahaja anu takwa, sahaja anu ngayakini ngabenerkeun ayana surga, pasal yassiru lil yusra, ku Allah bakal dientengkeun jalan-jalan ka surga. Tapi wa amma man bakhila sahaja ma qorek wastagna ngarasa cukup ngarasa loba wa kadzdzaba bil husna ngabohongkeun teu percaya aya dan ngaran surga, pasti yassiru lil usra, ku Allah bakal dientengkeun kana jalan pinarakaeun. Urang dina dinten ieu bisa muhasabah, bisa introspeksi sataun anu ti heula, siap pikeun sataun anu bakal datang, kira-kira syukur entengna kana pisurgaeun atawa justru sabalikna, harta entengna kana pisurgaeun atawa sabalikna, awak urang entengna kana pisurgaeun atawa sabalikna. Ieu anu kudu jadi catatan evaluasi tahun anu katukan, siap tahun anu bakal akhir lantaran tetep tina ibadah saum kudu aya implementasi dina kahirupan urang mangsa anu bakal datang. Ikhwat iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan namun anu dirugikeun sing jantan ilmu anu manfaat jadi motivasi urang dina ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil